Coba periksa horenganan putus cinta. Waduh, putus cinta datang ka edan budak, caknya nama awewe ngan di Lampung doang bener. Padahal mah awewe mah atuh di Brebes hideung loba. Kayang nu leuwih hideung deui ka Papua ka ditu. Hayang nu leuwih mantep deui hideungna atuh ka ditu ka Negro. Kamari kaliak-liak di Mina. Kuari Ki Zaid jelas edan Zaid kunaonnya na lelempangan ka pasar ngaranna ge nu edan ieu di jalan aya patung Bunda Maria di bawah ku nyana ngomong ini Tuhan. Oi, Tuhan, patung nama ini Tuhan. Kadang dibalik hantu. Tuhan. Sia. Tama lain Tuhan. Hantu. Lain hantu tama, Tuhan. Euy, pangeran mah Allah, caksa. Teu kadeuleu, Allah maning ieu nu kadeuleu. Dasar Medan atuh. Siap berloon nyembah ka nu teu kadeuleu. Yo, sembahan mah kadeuleu ye. Pangeran ye. Geus aing mah ti kuari cek cenah teh jembahna ka dieu ye aing mah jadi Kristen yo. Edan ngomong bahwa aing mah ye kuari geus jadi Kristen nyembahna ka dieu. Tah murtad nyana. Kumaha eta bahasa kos kitu jeung pagawean kos kitu ala tasih. Saridatu majnunin murtadna jelema edan. Santepkeun sebab goer mukalla. Budak leutik goer mukalla. Nu edan goer mukalla. Henteu nu edan mah teu jadi murtad tungguan balegna lamun budak tungguan cagerna lamun tuh kesimpulan nama budak leutik murtad teu dianggap ulah dianggap nu edan murtad ulah dianggap lantaran teu kataklif ala tidak ada biqaulihima wa tiqadihima teu direken omongan budak jeung nu edan jeung pertekadan nu edan jeung budak teu direken. Dibawa ku paus lagi. Paus Paulus 1, Paus Paulus 2, Paus Paulus 3. Kuari basaha barang geus Benediktus kamari mah kuari saha? Teu nyaho kan urang. Nabi nyana teu memperhatikeun urang. Nu tenar mah Paus Paulus. Kuari mah kitu. Nah, Zaid dibawa barang dibawa horenganan dibawa ke gereja. Bawa ke gereja lantaran Zaid mah orang nu berpengaruh, anak muda nu sangat berpengaruh untuk supaya bisa dakwah di kampungna, di daerahna, di golonganna, makanya dibujuk supaya asup Kristen. Dibujuk lumayan Ki Zaid malantaran nyana mah sering ngaji sanajan saminggu sakali. Lumayan teh ngaji saminggu sakali geus asa pangajina bae. Pada tak Zaid
mus datang ka imana ge cara aing mah ngaji padahal saminggu sakali ge beres ai datang ka imana mah sombong ngaji rumah mah emang si sok ngaji aing ngal minggu ngaji di mana ngaji Cilongo sok di mana si Adiuk nah dapun Ambon si sok babarengan jeung sa Adiuk tukang sate kang baso kadang-kadang dek balik nyokot sendal di dinya soalnya ngaji berenang ulah loba omong pun aing wal minggu ka ditu bae pokona mah naon tuh sok diaju lah nyata ke naon tanyakeun urusan kos kitu ka batu ternyata Ki Jaya dibujuk lantaran di gereja Zaid sorangan bae nyana di agak-agak ku pestol di keluar ini apa ya? Setahu saya itu mah pistol Pak kamu dengar ya nih ada pelurunya nggak didengar nih tuh kirain pestolan itu iya ini pistol beneran lu nggak tahu sekali lagi tuh bener juga ya nah sekarang gua totorin sama lu wah ya orang gereja karena ngomong nanya nih kalau lu nggak mau masuk Kristen lu nggak mau sujud sama Bunda Maria ini akal gua dukin lagi lu wih jangan ayo lu pokoknya gua hitung sampai 10 lu tahu ini ada pelurunya di dalam nih kalau kamu nggak percaya gua buka dulu tuh lihat pelurunya masih lengkap kan iya ada berapa tuh 1 2 3 4 5 6 wah yang udah keluar 2 tadi buat ngetes sekarang gua masukin lagi pokoknya kalau lu gua hitung 10 nggak mau sujud nah ini gua tembak lu di tukang ayah deh ayo sujud lu 1 2 aduh ceki jadi payah kayaknya 3 aduh sampai 10 ya 4 5 ini beneran gua beli aing sebenarnya mah tilak kos kieu mah kulantaran kesapekeun tuh beres ya. Ya bari nungguan sapeker ya mah sebenarnya mah. Aduh nu di luar geus teu nyaon naon geus. Teu nyaon naon nu di luar aduh. Guys, orang masing-masing baik bari mah urang-urang nu di jero ngaji nu di luar ngabaso lah. Ya gua mau lanjutin lagi nih 6 7 beneran bener ini tuh gua telunjuk gua udah dimasukin tuh udah tinggal dikotrek-kotrekin aja aduh iya pausa orang sepatan ngajin gua kemana 7 8 takut disangka gua bohongan gua tembakin ke atas tuh gua putar lagi 9 1 lagi lu gak sujud gua tembak lo cak itu kan sujud lu tar tembak lo brek sujud tapi di jero hatena mah la ilaha illallah la ilaha illallah nya meureun asa haolan meureun la ilaha illallah gara-gara sapeker ya iya hati nama tetap baik pangeran Allah, baik pangeran Nabi Subhanahu nyawa ini waktu Allah tuh. Dianya nama dipaksa dohir nama. Lo sujud lagi terus, sujud. Sujud. Di hati nama tetap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gua hitung 10 menit lo, kalau 10 menit lo enggak sudah apa namanya sujudnya lo angkat berarti bohongan lo.
terus baik. Wah makin ngeunaheun zikir ieu. Maksudna makin loba aing zikir ya. La ilaha illallah. Bahkan nyana belok ada tasbih enggak? Sana ditembak ieu budak ieu. Nanyakeun tasbih di gereja atuh. Dasarna ieu anak Bah Gus Dur meureun ye. Terus bae nyana zikir illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kan zikir teh aya asup hate makin lila makin ngeunaheun. Zikir teh ngeunaheun asa kabayang asa bareng asa ngeunaheun. Lamun nun teh asup hate makin kebal makin puyeng kan zikir mah. Puyeng hayang geurang-geureusan bae kan zikir ge. Deuleuan geus lain naon cau nu mana ye. Nu diberkat ku aing ye. Ngan teh mah mantep la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah terus bae terus. 10 menit loh udah nih bener lulus loh. Udah sekarang cengkat. Apa itu cengkat? Bangun lagi enak gua sujud nih. Tuh kok keenakan? Iya enak bener sujud biarin lah. La ilaha illallah. Jadi gua bonusin dah sujudnya. Sial dia kijain segala pakai bonus. Ya udah bangun. Nah takumata Zaid di jero gereja dipaksa tita sujud ka Bunda Maria. Mun teh sujud ditembak berarti sujudna Ki Zaid dipaksa atawa tita nyembah dengan bahasa pindah agama. Kuari Ki Zaid dipaksa kita ngomong bahwa pangeran teh Bunda Maria tawa Tritunggal. Nah ieu Ki Zaid lantaran diagag-agag make pedang atawa make pistol, maka Ki Zaid ngucapkeun ucapnya sujud kumaha eta wala tasiku riddatu mukrohim. Teu dianggap kos itu mah padahal di jero gereja sujud deui ngomong deui sebab dipaksa hatena mah Allah hendak sing hade ulah sembarangan ngamurtad-murtadkeun ulah sembarangan sebab aya nu dipaksa cek Imam Syafi'i aya anu siasat di zaman peperangan. Zaman peperangan teh urang pan kiai-kiai nu dibunuhan ku Belanda. Anu bisaan mapan siasat cara itu teh kok di Bandung. Kita ngahalalkeun minuman teh. Minuman kita dihalalkeun. Kiai, siapa yang mengharamkan minuman keras akan dibunuh. Ayo, hiji-hiji pan. Halal apa enggak? Halal apa haram ini? Haram. Bunuh cegek. Kiai, minuman ini halal apa haram? Kiai kan embung nyebutkeun halal, tetep bae kajen paeh lah. Jihad fisabilillah. Haram cegek. Tembakan sabaraha puluh kiai di Bandung harita. Pas eta Qadi Husein di Bandung. Kiai, ini minuman keras halal apa? Haram. Ya, ini halal. Jago apa? Halal ini. Silakan aja. Baru ini ada kiai yang menghalalkan. Makanya minuman-minuman kayak gini namanya halal. Silakan. Ngapa? Eta kan make taktik ngaranna ayo halal teh cacan. Tercela ai halal jeung halal beda saeutik. Mantap nyana dipeluk. Ini baru kiai kita. Eta ngaranna make taktik ngaranna nu kitu. Ayo balik ka imah. Kiai ngahalalkeun, ngahalalkeun. Aku kami kadenge kabehan jadi pandi saksian. Ceuli siang ngadenge naon aing. Itu halal. Korek sia ceuli siang. Ya itu tadi kiai ngahalalkeun, tanyakeun ngan sajana. Kiai tadi ngahalalkeun. Subuh ceuli siang ngadenge ngan beda saeutik halal. Ta eta. Eta ngaranna make taktik. Halal jeung halal aman nya dipanggil ku Belanda ka dibere susu. Hamba lain ini kiai kita.
atuh jangan nginum susu pemajikan nginum susu nya namanya susu etanya susu itu. Masyarakat dibere ku janda aya terus tenang jangan eta ngaranna siasa. Loba kuari nu dakwah ke gereja di zaman Semarupil Kuri, Kutubul Aulia dakwah di gereja. Zaman kamari Gus Dur emang teu dakwah di gereja di kelenteng dakwah. Lain saasup-asupna ka kelenteng, lain saasup-asupna ka gereja. Sabaraha kardinal nu asup Islam, sabaraha tokoh Kristen nu asup Islam. Sabaraha kitu kafir nu asup Islam akibat dakwah na Gus Dur. Atunya nama lihai bahasa naon bae bisa. Jadi kukumaha ge atuh aya di nyana sebab geus aya ma'rifatan di jerona. Geus tenang-tenang wae nya nama. Urang ulah katuturuti aya can bisa mah. Wah ulah katuturuti biar urang bae. Nya nama nyana bagian positif tanda kewalianana kuari teu eureun-eureun nu zarah. Ya kita memunia deuleu bae jelema masa bada maut namun sabada mautna engkeuy-engkeuyan jelema zarah berarti min jumlati waliyin min auliyaillah. Dia kuburan loba di hareupeun imah urang-urang embung jajarah ka dinya. Embalaya tuh kuburan malah melumpat urang liwat ka dinya. Kuburan. Emang kuburan pernah ngagel lain kitu. Embung aing mah. Tapi kak gusur makan daratan kawali mah daratan sebab naon sebab tesieun di kuburan wali mah tentrem tenang hate urang ngeunaheun di kuburan wali mah asa ulah sorangan jeung ulah peuting mah sorangan pagon emang sia mah watak bae meureun mah boragan tapi nu jelas beda di jugjug baik kuburan walimah sebab naon walimah wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat jelema anu maot di medan laga syuhada ngaranna ulah dianggap maot nu di Mina maot ulah dianggap maot nu di Mekah kena keren maot ulah dianggap maot wali Allah maot ulah dianggap maot bal ahya'u balik hirup nya nama nu mantak urang zarah ka kuburan wali hirup wali mah nyahoeun loba nu geus kebel teh zarah-zarah ditegor ku nya mantak loba nu ngimpi kapanggih kos nu hirup bae ja eta kos kitu wali Allah mah mantak ulah kaget lamun urang dibere ilmu kudu geus maot cara ki muslim dibere ku Syekh Hidayatullah cara dia di Banten mal dibejakeun ku kula ngaranna diturunan ilmu ku Syekh Maulana Hasanuddin. Atuh aya terus datang ka kuari moal luhur agama Allah lamun teu aya dukungan ti nugara ibiyana wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala sebab hanya walilah anu teu boga kasieun la khaufun alaihim walahum ya zanun dakwah nu kos kitu anu bakal berhasil di hareupeun bupati jeung di hareupeun RT akur bae ieu mah lain kan saya di hareupeun bupati bae diome pan bupati yang mulia leh aya ku ari jelema atuh eta urang lamun ku urang diamati para DPR yang mulia di mana hore tukang maling mah nya mulia. Belon tak kiai teh nu sok karana itu teh. Kiai goblok tak tolol tak kiai teh. Teu sadar urang. Para DPR yang mulia di mana muliana? Di mana muliana eta bakal titah tanggung jawab ka kiai nu ngamulia-mulia kos kitu di akhirat. Kiai ka dieu sia. Cek malaikat Zabaniyah nu manggil lagi Zabaniyah. Ayo naon? Siapa mulia-mulia DPR eta? Yang mulia para DPR, yang mulia para pemerintah. Mulia naon sia goblok. Anu hampura. Ieu mah pada urang namanya. Ieu mah ngadaguan sapeker maksudna. Mun dibukakeun tak ku urang jaheuh. Mulia di mana?
menyangka pamalingan yang mulia. Nu kuduna ge kieu kiai teh ceramahna. Para DPR yang ranteun. Teu wani nyen banyana. Pancana kieu nunjukna ka dinya ulah loba omong. Ya ngaji ka mana ya? Bukan ai eta mah ustad nu aya di hareupeun kiai anu tilok maling, tilok maksiat, TV teu boga, kunaon teh mulia-mulia gudana. Pohon malah mah disebut. Eta kan kiai tolol eta ka situ. Eta nu mulia mah. Ustad Harun yang mulia. Jelas kan? Sebab salatna konsisten, duhana kitu keneh, penting tahajud, maca sholawat zikir, mulia munggu Allah. Wajar lamun Bapak Ustad anu mulia. Ieu mah DPR. Para DPR yang mulia, bari kikieuan teh. Aduh, kudu namanya namun cara tadi rantai eta bajingan negara. Tak DPR, wah nanaonan dia. Iya sampai kena letik ieu lah. Aduh, Masya Allah wala tasih rame oge kitabnya. Riddatu mukrohin teu samurtadna jelema nu dipaksa. Dina harti ulah dianggap jelema dipaksa, murtad ulah dianggap. Ilu budak letik murtad ulah dianggap, muedan murtad ulah dianggap lantaran goer mukallaf. Kitu keneh nu dipaksa ulah dianggap sebab wa qalbuhu mutma'innun bil iman, hatena mah tentrem nyana iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rufi'al qalam, diangkat pena ku malaikat teu dituliskeun jang saha, jang nu dipaksa. Ieu dipaksa mah teu tulisanana. Urang keur cicing di hareupeun imah jol bae aya bajingan dua nyekelan urang. Haju urang dibawa ka hiji perumahan kosong, urang diporosotkeun ternyata di dinya aya awewe geus sataranjang. Aya jablay. Nah urang teh diadukeun ku nyana, dipaksa urang kita ngasupkeun eta senjata. Dipaksa ku nyana, dipaksa urang dikedengkeun gitu kan. Nah tuh ya otomatis kan karena ge dipaksa atuh. Terjadi malah diangkat-angkat ku nyana gitu. Ya eta kumaha eta? Ya tentang itu dipaksa. Dipaksa itu doraka teu naon. Mantap kaji pendi mah ngarep-ngarep aya nu maksa. Tolol jasa sama budak. Aduh, segala ngarep-ngarep. Sugan bae rada beda cenah jeung nu di imah. Kumaha eta kitu? Teu doraka teh. Dipaksa mah rufi'al qalam, angkat pena. Teu dituliskeun, teu dicatet. Walau irtada fajun nazain murtad.
Zaid teh dewasa murtad ceknya aing mah percaya aja pangeran teh Bunda Maria Isa Ruhul Kudus Tritunggal atawa iya pangeran mah iya now yo Gajah Mada Brahmana eta pangeran-pangeran Hindu Buddha. Nah murtad berarti nyana kan di negara Islam lamun aya nu murtad panggil setelah panggil kita tobat lamun teu daekeun tobat bunuh eta negara Islam negara urang mah lain negara Islam negara demokrasi pindah agama bebas di Salatiga mah di ditu saimah aya anu Kristen aya adina Katolik, adina di Protestan, buapana Buddha, mana Konghucu, wambalaya, saimah beda agama. Oh, belah itu deh, eta di Salatiga mah parahnya sa Salatiga. Kula nyaho lantaran aya poncol di Salatiga teh, poncol teh ya, ieu nurunkeun sanad Bukhari Muslim di poncol. Ieu nu saantero na kuari nu ka Banten Jawa Tengah Jawa nu nurunkeun sanad Bukhari jeung Muslim poncol ayana di Salatiga malah ieu pasantren tatet belah di gereja paeunteng-eunteng urang di pengkolanana di gereja di ditu gereja Maha Kawasa Allah ndek nenden mutiara sanad Bukhari jeung Muslim di tengah-tengah mayoritas Kristen. Gue lagi kaget barang datang ya Allah pohara amat padahal yang mutiara lawang sorga sanad Bukhari Muslim didinya araya kabeh tapi orang mengkol tak kadinya tak ke pondok pesantren pas di pengkolan di gereja laletik belah ditu memehna gereja pasar belah ditu eta gereja deui lo asup ka jero memeh pondok pesantren di gereja deui Salatiga mah kok sekarang itu Salatiga mah Islam, Kristen, Katolik seimah. Ya tadi gitu kok sekarang itu. Jawa tuh kok situ. Nah, Zaid murtad aju edan. Jadinya na murtad heula karak edan. Ieu kumaha ieu lam yuqtal fi jununi ulah dibunuh. Dina waktu geredan teu meunang antep tunggu sampai waras ikan lamun nyaritakeun di negara Islam di negara urang mah emang aman-aman bae ganti agama suah buada teh teu beragama ge suah bodoh teh sabodo bae sabodo mun kamari presiden urang di Mekah dilarang ku Raja Salman dilarang masuk Mekah dilarang masuk Mekah. Ada apa ini? Padahal rakyatnya banyak di dalam di Mekah. Wajarlah presiden melayat ke sana. Tapi presiden minta identitas yang sesungguhnya. Sakitu bae. Ternyata teu meunang. Wallahu a'lam. Tuh, mantap ge. Hati-hati ke dia. Aing geus ngocoprak bae ngomong. Sia tah gara-gara nama dari duit lah anu lah kuari $4 hampir 15 atuh ieu pan politik can jelas ekonomi gitu kene komo kamari mah anu bebeja ka kula ge bari cari kunaon aduh cenah warung kula ambruk warung sia ambruk sia mah lain ku Jokowi ambruk bae kos kitu mah jam modal leutik atuh aing ngomong ambruk potongan sia mau nyalahkeun presiden. Tuh, lamun itu mah numboga perusahaan miliaran, triliunan nyaritakeun ambruk karena teu kauji jeung dolar pantes. Sia mah teu kudu presiden eta. Sasaha ge sia mah ambruk bae. Ih, cenah kiai kitu amat. Aing mah kitu bae ja. Aing teh datang ka wae, datang ka iraha. Nyana make kos Soeharto planning repelita Soeharto mah pelita 1, 2, 3, 4, 5 jelas perjalanan anak kuari
tahap awal karena ya dari pertanian disiapkan di Jepang di Cina alat kuari numpuk kuari jangan laksanakan pertanian dak Allah udag-udagan sih jangan mual dihujanan sih kuai ayo kuari numpuk alat ya beki kuru baik kan Jokowi kumaha lalakona ya cek nanti sakali teh hujan di Aceh banjir teh datang ka loba nu maot tiba da kumaha coba hayu Masya Allah kula mah ingat anu buta teh bae anu buta ditanya ayeuna negara kira-kira bagus apa henteu presiden negara raja bagus sia nyaho bagus buta ongkoh embe kula susuna golode embe jadi subur susuna aya nu di imah ulah loba omong siapa tanya teh jeung nu di imah hubunganana jeung nu di imah mah embe kula susuna subur awakna lalintuh sapi kula gitu kene sanajan kula teu neuleuh tetapi ieu suburna lain lalagaan jadi berarti presidenna ieu adil lantaran hewan mengakui karena keadilanana hingga nyana ngeunah dahar ngeunah nginum hingga susuna buara rengkak mantak dipuri beus aya nu bengkak susu eta mah digali meureun gara-gara sampai kerleutik jadi kos kieu bareres ya ai kadegetan deui ka luar asa bodoh lah Masya Allah nah menang 2 tahun maot presiden nyana makan di lembur ya carita di Arab ya mak carita di kawasan Arab nyana kan di lembur tuh jangan nanti nyawan presiden maut informasi itu jangan raja mau tuh nyawa kabelah dia na kuru embe na kuru cai susuna eueuhan otomatis asal kuru ya cai susuna seti perajeng rasa lain deui kamari mah lazat ngeunah kok kuari mah jadi kieu ditanya deui Pak ya presiden raja urang geus ganti tancan hari rarasaan mangan kula mapan tepung gudenya jeung tepung gudele itu nyaho ganti jeung teu mangan rarasaan mah ganti kok bisa rarasaan tina naon teh perasaan tina embe kula kuru akibatna tina embe kuru cai susuna ge atuh karuru lah namun diperes teh geus caian cenah teh boro-boro jang keluarga yang kula ge kurang bener ieu raja urang geus ganti kira-kira rajana ieu adil apa teu kok bisa nyaho teh adil tina embe jadi lamun raja adil embe subur cai susu subur raja teu adil jang dirina sorangan embe kuru eta kan dalil teh di kitab eta sama dongeng di kitab dam hampir sababaraha kitab sufi aya dongeng eta nah tinggal kuari ku urang teu kudu nyaritakeun jujur jeung adilna raja teu kudu waun teu urang mah ka presiden urang kasalaman teu pernah urang mah tuh ja paling neuleuh di televisi na ge hajuna renyak-renyak keur manyana naleutik televisi na renyak atuh begitu kadeuleun bae pandang presiden nah teu nyana urang mana nyana sakolana di mana ngan muncul bae jadi presiden teu kudu ditanyakeun jujur jeung adilna ieu bae perekonomian perpolitikan jeung hewan urang nah hewan urang tah subur apa henteu tinggal gitu bae sebab menyatu alam jeung pamimpin baik di negara maupun agama ketika kiaina jeung presidena jeung pamimpin negara sapagodo sarua pada ka Allah ieu alam bakal subur alam bakal ngadukung alam
ulah disangka hubungan anak alam jeung manusia mun matak disebut aya hubungan atupan urang teh alam anasir unsur nu opat hawa ardu ma'u hawa nar opat anasir urang teh ngabutuhkeun opat hiji taneuh dua cai tilu hawa opat seuneu alam da teh nah alam anu dibutuhkeun ku urang teh eta teh keuleun ketika pamimpin baik negara maupun agama teu adil mata ketat baheula mah kok ieu dipaculan teh gambrung ngeunaheun jasa set kuari mah 5 kali dia tidak ancep sarua jeung aing embung dipaculan cak alam cak taneuh embung aing dipaculan embung sarua embung embungeun taneuh gitu. Nah pan eta teh urang lamun leumpang haju urang teu make calana eta teh dongeng zaman sahabat ya dongeng supi urang leumpang make samping haju teu make calana apan eta teh bumi peureum deres lah nu lalaki mah deres mun aya awewe make samping haju teu make calana cak taneuh teh aduh aing disengsarikeun ya keur carita alam sarua alam teh neulekeun kan ka urang ya Allah ya Rabbi mantak sok bae geura urang asup ka imah jelema nu boga hutang harida kabawa alam teh kabawa ku situasinya urang datang ka imah lagi harida urang asup ka hiji imah jelemana ibadah sering maca sholawat zikir teu boga hutang urang datang ka dieu tari sama cek ini imah alam ngadoakeun tah kan teh sok urang datang ka jelema anu sok ngridit beuh Ridang ngajan kumaha ge. Dina diukna geprek we cai. Geus beak 5 gelas diesan malah. Baguna sia. Kunaon sih nginum deui nginum? Nyaho ya hawa hareudang jasa. Cuma teu gering meureun nyaho aing jatirok kieu di imah aing mah. Tapi di dieu kunaon hareudang nginum deui nya make es deui. Coba. Aing ngobrol jeung si aya naon ieu? Mau bisa ka mana? Tarik delar. Udah memang 3 bulan ka 4 teh dibayar otomatis aing buku panas bae hate aing ngentap jasa asa di neraka bae oh cak nu tadi teh ya hawa hate sia ka aing badak aing gua ditebetah jasa horeng hate sia ieu nempe teu meunang sagual teu meunang aya naon muarah bae ka paling jeung pamajikan awas awas bapak sia teh keur ngamuk asup aya ucing ditendang. Cak ucing sial jasa cek. Oh aing teu puguh teu garuh ditendang. Ayo keluar, ayo kotok. Tendang kunyan. Aya anakna leutik aya pajar embet. Cak mana anak sama anak. Cak aing anak embe gitu. Itu aja gara-gara Masya Allah karim. Tuh kan situasi hate lain deui ieu teu panas urang ka sisi imah ka ditu coba ini ka sisi imah bareng datang ka sisi teh lawang nyengkleh lawang urang nanya ka pamenjakan bi ieu lawang rusak tah naon kamari tajong ku bapana meng ditajong anak kotok ditajong pemajikanna ditampili tuh anaknya ge katajong di nu leutik keneh lawang nyengkleh bener itu pan panas eta situasina guys aing mah balik bae moal bebeja deui kanyana ya bebeja ngan bari ongkos ieu sikeun malah ngahutang meureun bener bae bareng sia ka mana ari tuh bebeja ka aing eta tadi aing moal bebeja ari sia datang bebeja balik teh bebeja diuk semoga duit aing hutangna tuh bener bae jahanam ieu mah ieu eta situasi
tapi lamun urang asup ka imah salat narapi maca sholawat nagetol zikirna kitu kene teu boga hutang masyaallah urang datang ka mang ieu ti samat lah tu hirup dek naon deui janungguan paeh doang nah leket atuh rasa-rasa teuing hirup ieu jan waya ge kurang di dahareun jemal beak itu pamere kolot atuh dagang eukeun lah terus sadaekna bae penting orang ibadah jajal mah tuh ujung-ujung aja paeh bae jiheunya mah tuh malah matu kamari ge kukula dibagi-bagikeun zakatna ieu aya keneh ieu zakatna tah dibagikeun deui emang mang ulah ka mana ieu kekieuan kula ka jero deui tadi dibere duit nya 5 juta tiis amat ieu jo atuh deuk tiis kumaha tuh masyaallah isu kula menang ka dieu aduh mah masalah ya Allah ngeunaheun jasa sana masyaallah anak kula hiji basanten lah geus teu kudu sarakola penting barisa ibadah bae ka Allah sapira hirup nungguan maut doang kurang kumaha deui urang syukuran ka Gusti Allah imah sakieu tegerna kitu keneh kendaraan ieu kula mah geus tinggal salat ka imah maca sholawat ka imah geus lah dagang yang geus teu pati ieu teh geus sapira atuh urang kan dideuleukeun ku Gusti Allah tah leket masyaallah tiis pantang nu tiisna mah eta nu 5 juta na tah atuh geus meunang saja ngobrol kula mah pamit ke lah bisi di jero metakeun imah heula metakeun sangu bener dahar di kula jeung babaturan di mobil sabaraha urang aya 5 anak kadieu kabeh kadieu dahar berjamaah dahar bo peutuy aya jengkol aya lauk asin aya daging aya kotok penciteun aya kabeh cak nu diajak masyaallah ieu tarari isi ayo dah hitung bae hitung geus sabaraha duiteun tadi tis bari hareudang deui bae henteu kan tenang tuh masyaallah gitulah urang nyaba alam milu ngadukuh ikir cerita contoh nubuta tadi nementak ulah hese urang nyaritakeun pamimpin negara jeung pamimpin agama bener jeung teu benerna situasi alamna ku urang bisa dirasakeun walau irtada pajunna lam yuqtal fi jununi jalma murtad aju edan ulah dibunuh dina waktu keur edat tungguan cageurna wal madhabu wallahu a'lam